Ya, ya, ya ini sim goreng tuh kan, aduh, menira gerak indung abdi, aduh, buah, buah, aduh. Ah, atas tekap ini ya. Iya, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Koko Komaria mengatakan oleh boleh saya ke ibu, boleh untuk 3 akan bunga melati sebagai tanda kasih yang akan dirajut hari ini kepada Gunawan. Ya, boleh untuk dialurkan dan dia tahan sebentar ya Bu ya, untuk diabadikan oleh tim Koko Komaria syuting. Selanjutnya AA boleh untuk sungkem kepada ibu tercinta, kepada selanjutnya Gunawan boleh untuk sungkem kepada Bapak Teddy Koswara. Boleh, sudah? Berapa? Kejadian kelima RW2 Desa Sukatali boleh untuk hubungan Sip, ya maju udah. Daratan di Kaluhut Kerulu. Ya, sekali lagi selamat datang kami ucapkan untuk orang almarhum dan itu di tempat keluarga besar Bapak Teddy Koswara, Ibu Martini dan juga Bapak Ustadz Cece. Bapak Ustadz Cece saja boleh untuk mendekati biar lebih cepat, lebih terdengar. Sekali lagi untuk panitia untuk membantu tempat istirahat semaksimal mungkin. Bila kursi sudah terisi penuh, boleh untuk dipandu mungkin ke rumah atau di tempat yang sudah disediakan oleh panitia Desa Sukatali. Suraja insya Allah pukul 8 pagi waktu setempat. Iya, sekali lagi untuk simbolis Ibu Koko Komariah dan kepada Ibu Wartini boleh untuk di pelaminan yang akan diabadikan oleh James Yom dan juga Ade Victor untuk simbolis. Enggak disangkakan Ibu? Disangkakan? Enggak? Oke lah. Ibu Koko Komariah kepada Ibunda. Atas pastikan ya, pastikan atas. Ya, disimpan aja Ibu, disimpan hala Ibu. Sesalaman. Enggak, berpelukan Ibu, enggak. Ya, gitu. Enggak, iya. Tekap, ya, atas Ibu, enggak. Yaitu almarhum Simbo
melaksanakan barang bawaannya dan juga untuk dari calon pengantin pria dan akan barang bawaannya untuk siap-siap kepada untuk disiapkan pagar ayu boleh untuk mempersiapkan membantu yang bersejarah untuk kedua mempelai kita. Kita sambut, inilah Fani Nurpadilah Rahmawati, putri tercinta dari Koswarawati. Atacep, terima kasih untuk musiknya. Mangga acara orang di kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sabada manjatkan puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam muga ditetepkeun ka panutan urang sadayana, junjunan urang sadayana, baginda urang sadayana, Nabi kasih Allah, Nabi akhiruz zaman, nyaita Kangjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taila pakulawargina para sahabatna, para pengikut pengiringna nu akhirna mudah-mudahan termasuk ka urang sadayana hamba anu salamina mahabbah taat tumut kana ajaran matenanana dugikeun ka yaumil akhir. Di kantor urusan agama Kecamatan Situraja ngagaduhan pamaksana nepi kawajiban anu kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Gunawan Abdul Hamid, saya nikahkan dan kawinkan engkau kepada anak kandung saya yang bernama Fani Nurpadilah Rahmawati dengan memakai mas kawin berupa perhiasan emas 20 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Fani Nurpadilah Rahmawati binti Teddy Koswara dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Aduh, kumaha pangresa cekap. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina. Salam alaika ya Rasul, salam alaika, salam alaika ya Rasul, salam alaika, salawatullah alaika, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sallam. janji pasti anu kamana mapai supaya anu bahaya mapai gurat mapai balema. Alhamdulillah wilujeng subi anaki upacara adat di Galeo Production sejak dikawitan.
pamunah amal wata suta bingah anu kagiri-girinya Ijo aki tebokenya aduh si Ujang, si Kasyep jeung si Gelis Ijo aki jeung Neng Pani jeung Cep Gunawan parantos di istrena nu bedenya parantos sah aya nama hidup teh Kasyep nya ku aki didoakeun pamudah-mudahan dina ngajalankeun ieu acara dugi karengsieuna pamudah-mudahan aya dina ginanjar kawilujengan pamudah-mudahan urang sadayana dipasihan kalancaran tur kasalemetan kitu nya sok sakitu wae aja ti akida mangga di rumah syak apayu urang kageankeun sor ngablantuk saeutik ke kuatkan nyeri cangking abang geus kolot ngeunaheun tapi jadi ngeunaheun jempol lah gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di samping jadi solempak kaguping tapi terkompak cik sakali deui ibu bapak parantos doang. Nah lulus satunya tarik sawareh badannya aya nu acan itu doang dur pelbah itu dengan adanya ini lain itu nelpon si Nini atau nelpon Pak Agung gitu nih deh sarek itu halo Nini ai maneh sarek Aki ai meureunnya ai teh na beberes meureun bareng jeung anu ngabongkar panggung urang upda teh sugan teh kitu sok-sok beureun ka dieu anggur gini tebokeun incu urang tebokeun geus ngadagoan karunya panas. Oke lah tapi Nini emang hayang nanya heula kana aya di dinya. Nanya naon maneh deui? Lain eta ka ibu-ibu ka bapak-bapak anu di dinya parantos ngarecehkeun acan. Aduh lain sokan tadi geura. Lain maneh hayang di Baledog ini. Oh hayang di Baledog ku 2000-an bae atuh. Syukur-syukur aya nu beureum datang tadinya teh. Oh sok beureun ka dieu sok beureun ka dieu. OTW apa aja yang dilakukan lagu dangdut soal-soalnya. Sok ka dieu sok ka dieu. Baik, kalau maknanya ada. Masuk bang itu. Lain banyak diberi itu. Ayo kita gemang coklat satu. Ada coklat. Lain sudah mulai.
lain lah heh. Ini kasep, ini macam kau pada kasep. Mana teh? Lain ini kamarnya melong gitu tuh bogohon. Mana mau ngomong kemana awalnya? Lain ini mana mah datang ojo engkrak-engkrakan we. Geuningan aya paribahasa geuningan ini. Paribahasa naon aki? Geuningan paribahasa anu kieu geuningan mipit kudu Amit. ngala kudu Bebecek. aya bebecek, sada bebecek pake dibagi ku guru hajat ku ibu hajat ke balik di dieu. Asuh ganti bebecek. Bebeja. Lain sore-sore wae. Kelain nyari kana budak video. Sok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita coplok. Eta gaya rambut juga lalaki gitu balik. Emang kieu, emang kieu jadi ngaranna teh cepak nagrog. Cepak nagrog kenapa jargon. Aduh, ya ini sim goreng tuh bahkan. Aduh, menira gerak indung abdi. Aduh. Buah, aduh. Gerak-geraknya loba dulur di dia mah aki. Loba dulur ini. Lain eta can anggeus mana perkenalan teh sok saha ngaran saha. Kalanya. Lain, nami teh aki Andin. Kayak pepanjangna nami teh Andin. Popondokna eta teh Andin. Papanjangna naon? Andin puting beliau. Amin eta mah sia pada. Lain ini. Ayo ulah sampeurkeun Papa Dewa ini. Ayo dong. Allah Papa Dewa aduh. Ah lain dulu. Son. Ayo. Papa Dewa. Allah beurang hajat ibu hajat araya kitu deui. Lain boga hajat urang silaturahmi. Lain araya kitu nya anu nusuk urang tetangga di keluarga besar. Oke, anu kagungan tempat semuanya ke orang di araya gitu. Lain ini tuh pelebah itu dekat shot kagupayan si bapak. Lain tuh pelebah itu kagupayan si bapak anu ngake kecamatan ini. Iya masalah ini pisan pokoknya mah. Ayo stasiun. Aduh. Balbadi acan. Tuloy tanya ke acan di can berek. Punten ada heureung belum di bala. Joji ala mama. Jangan tinggal dulu papa. Masih bapak kumis ala horog-horognya. Cahaya dari aduh panas ayah ini mohon bapaknya aduh ini kabel pada ke tengah dia bieu meh saweran ya bapak ibu manawi bieu anu masihan arari kelas ikhlas ibu bapak ikhlas oh ai ikhlas mah adu tambihan deui tapi benar gitu namanya
lain ini kurang depan balik dari ke tujuan orang geuningannya tujuan orang pokoknya karunya panganten panasun karunya cangkeureun Karunya karunya. Pang nama panganten panjang kene nepi ka sore ieu teh. Malahan nepi ka isuk can beres narima tamu ieu. Karunya sampai beres di imah panganten. Urang atur nuhun ada seberapa itu panganten sudah kemana wae apa Mojang Pria Wilujeng nonton, Wilujeng nyaksiin. Ya, cuy. Penonton siap? Siap. Wis, nasara lagi. Ieu teh ti corona pegat janten kieu. Yo, nyanggakeun tawis pangbagea. Tari persembahan Rampak Kenal. Dua, hey, wow, yeah, wow, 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 hey, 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 wow, wow, yeah, yeah, wow, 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 yeah, yeah, wow, wow, hey, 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 Mau diaturkan atas petunjuk.
Bukan cerita antara hidup dua Panuhun ada perhatosan ke sadayana. Panuhun anu bade mulung sawer nyuhunkeun di sapangkeun panganten teu kenging ka area payun margi kajentenan kamari sim kuring manggung panganten katincakan dugi ka panangan sareng sampeanana misah. Panuhun anu bade mulung sawer di sapangkeun panganten. Setuju? Pamih teu kitu moal diawurkeun. Selanjutnya kita bantai. Lima luarnya saya aja dan anak karena pulang itu ke duduk ke ya. Ayo mau duduk ke saya tuh. Ulah sok getas harupada nu hiji abu nafsu, nu hiji kudu nyucikeun. Kita obvious-nya. Ah benar, teh. Ayo asup kamar amarah terus we ka kamar yang nakai wudu langsung salat berjamaah. Teuing kaluhur. Pokoknya angkat eta harupada. Selanjutnya urang harupata kedua ada teh orang pijan singkat lebih katurang foto tenang naon kecenangannya sebuah ke belakang 1, 2, 3 ya alhamdulillah untuk selanjutnya sangkan ketincakan batur teteh boleh untuk jongkok dulu kita gulungin dulu celananya sedikit ya gulungin dulu ya gulungin ini adalah nanti kepada seorang suami ya Antar gas, dalam rumah tangga tidak siap dengan keturunan beras banyak elekan, tincakan. Nah, elekan itu kosong, elekan bentukan kukeudeng, angkat ka luhur, 1, elekan ieu nong ya. So ka luhur, 1, 2, 3 diangkat. Diangkat kakinya diangkat ke atas dulu biar ada tenaga. 1, 2, 3. Alhamdulillah, masuk sampai si anak. Terus diwasuk, ada yang mau basuh, mau ayam mau hari nonton. Ini mau berkata begini siap, kira bantu siap. Teteh nak digugangkan, gugangkan si teteh. Keromantisan di dalam rumah tangga itu penting. Biar aku mau gurayotna si teteh anu nangtung nanya siap. Agen teteh kita sami teu, sami gitu ya. Hiji aya musik eueuh. Oh nya sok hiji kaluhur coba di atas. Kedua digoyangkan di tengah-tengah. Di tengah-tengah terus 2 jam ya. Asal teu ada aja. Tah kita gulungan kita kaos kitunya. Ulah cicing wae bisi cangkel. Hiji kaluhur. Kadua di tengah-tengah, kaluhur, kana pucat kena. Alhamdulillah pasti. Aksi teteh we unggul.
Ageng. Izin balanya orang dibuang wae alhamdulillah. Ya, ayo pegang tangan nak. Sip, ya. Oke, mangrupikan pengumuman kanggo anu kagungan mobil Bodas bernomor polisi 1868 AD. Sekali lagi 1868 AD. Ya. Tolong diparkirkan dulu, barangkali ada yang mau keluar. Terima kasih. Ya, cekap. Ya, atas.